mendarat ka nagara Syam. Ari eta Fir'aun masyarakat Bani Israel selama aya di Mesir eueuh harga dirian dijadikeun karyawan ku Fir'aun teh titah ngabdi digawekeun secara paksa orang-orang Israel ngabdi kerja paksa ka Fir'aun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal mala kata sebenarnya qalal mala min qaumi fir'auna inna hadza lasahirun alim. Qala ngandika al mala apa rombongan min qaumin saking kaum Fir'aun inna hadza satuhune iki ya Musa lasahirun yakti ku tukang sihir alimun kang banget uninga apa ikun kang banget punjul fi ilmi sihri ing dalam ilmu sihir wa bis su'ara lan kacaritakeun ing dalam surat as-su'ara kutilapad annahu manane satuhune inna hadza lasahirun alim min qauli fir'auni nafsihi iku tetep saking ucapan Fir'aun nafsihi dheweke ya Fir'aun. Pakanahu maka kaya satuhune ya mala iku qaluhu ngandika ya mala ing ya qaul mau supportane Fir'aun ala sabili tasawuri ing atase dadalan musyawarah yuridu ala laki mikarab ya sapa ya Musa ayukhrijakum ing Arab yang ngaluarkeun yuridu ngarapakeun ya Musa ayukhrijakum ing Arab yang metukakeun ya Musa kum ing sira kabeh saksi Fir'aun min ardikum saking bumi sira kabeh pamadza ta'muruna maka karena punapa ta'muruna merentah sira kabeh wallahu alamu bi muradi kaburi candi surah eta para sadaya kaburu waktu kamari teh dina ayat anu nomor ka-104 wa qala Musa ya fir'aunu inni rasulun mir rabbil alamin ta'ala wallahu alamu bi muradi wa qala parantos ngadawuh saha nu ngadawuhna Nabi Musa ngadawuh kumata Musa cek Musa ya Fir'aunu he Fir'aun ini saknyana sim kuring eta teh utusan ti pangeran sadaya alam ti Allah terutama sekali ilaika diutus sim kuring cek Musa ka anjeun Fir'aun pakadzabahu maka balik tah lain narima kana ajakan papatah nya Nabi Allah Musa maka ngabohongkeun malahan ya Fir'aun hu ka Musa pakola kalewatan batas ta Fir'aun bari jeung ngomong ke segala macam ti Fir'aun anna hakikun ala akula aing anu patut macana kana yentah aibi allakula tegasna kalan yentah moal ngucap aing Allah ka Allah ilal haqq kecuali ucapan benar dina hiji qiraat beunang ditasdidkeun ya pahakik maka lapan hakik dijadikan mubtada ari khobarnaan wa ma jeung kalimah sabadaan alla akula jeung saterasna qad jitukum nyata pisan datang aing kum karanjeun kabeh bibainatin kalawan anggawa mukjizat mi rabbikum ti pangeran aranjeun kabehan parsil maka ngutus anjeun ma'i serta aing ila Sam ka nagara Sam Bani Israil kalawan ngutus Bani Israil
Wakana parantos nyata Fir'aun istakbadahum eta ngadamal karyawan Fir'aun ka urang Bani Israel kabeh. Qala ngucap si Fir'aun lahu kadue nabi ka Nabi Musa, cek Fir'aun ingkung tajita bi ayatin mun nya mah anjeun datang ka kami kalawan mawa dalil mawa tanda-tanda atas pengakuan anjeun. Coba Pak Tiger datangkeun ayeuna ka dieu ayat tersebut ingkung taminas sadikin pihak mun anjeun Musa termasuk jalma anu bener kabeh dina pangakuanana. Faal maka nibakeun Musa asau kana iteukna Nabi Musa faidan maka barang ditibakeun hiya eta iteuk jadi orai anu gede jasa ayatun adimatun orai anu gede. Kadua najaya dahu Nabi Musa nyabut pananganna tina kantong bajuna ay akhrajah min jabihi tegese ngaluarkeun Musa kana leungeun tina kantong bajuna faidan maka barang dikaluarkeun hiya eta leungeun bodas anu ngakaduan sorot hurung warnana putih para sadaya. Serab pikeun lina dirina nu ningali kabeh hilapa makanas ale beda kahayaanana leungeun anu biasana mah pan sok beureum leungeun mah pinuh warna-warna darah ieu mah leungeun lagi putih hurung tina leungeun putih teh. Qala ngucap al-mala rombongan tina rombongan kaum Firaun ngomongna kila inna hadalah sahirun alim eta mah cenah si Musa sihir emang tina gagah sihirna punjul daripada kami menguasai di ilmu sihirna. Kacaritakeun dina surat Asy-Syu'ara sanyana ucapan hadalah sahirun alim eta ucapan cucuk Firaun ka awak pribadina kaya-kaya sanyana rombongan Fir'aun ngucap kana eta ucapan mau bareng jeung Fir'aun atas dasar hasil musyawarah ditunjang ku kaumna. Yuridu ayukhrijakum boga tujuan cenah Musa rek ngusir anjeun kabehan ti nagara anjeun kabehan sok cenah kumaha lamun geus kitu kayaanna nunggu parentah anjeun kabehan. Eta mah bahasa Sundana para sadaya. Urang taliti coba kolepetkeun dalahunan ieu ayat. Wa qala Musa ya Fir'aun. Ieu ayat termasuk ayat wajah munasabah kana ayat samemehna. Di mana dina ayat samemehna dina ayat kana 103 Allah nyaritakeun generasi anu nomor kagenep sabada Nabi Allah Syuaib alaihissalam Allah ngutus Nabi Allah Musa alaihissalam. Ari Allah ngutusna ka sadaya para utusan disesuaikeun para sadaya jeung kaum anu bakal dihadapina gitu. Jadi disesuaikan lamun zaman junjunan urang karena masyarakat jahiliyah Arab resep kana syair maka Allah nurunkeun Al-Qur'an anu bakal ngahancurkeun nyaeta kana syairna kufar-kufar Quraisy gitu. Ngarentep eta bahasa Quran para sadayanya lamun ro bae lamun nun bae lamun lam bae lamun dal bae pan ujung cek bahasa libilaga mak bade tahsin indah nakabina-bina Quran karena masyarakatna keur ngomekeun syair diutus ka Allah Nabi Isa lantaran di zaman Nabi Isa masyarakatna keur rame tentang masalah ilmu kedokteran maka diutus Nabi Isa menguasai ilmu kedokteran bisa nyembuhkeun jalma anu lampa bisa nyembuhkeun jalma anu buta Nabi Isa bisa ngahudangkeun jalma anu geus paeh lila gitu. Jadi bisa mengobati beberapa penyakit itulah zaman Nabi Isa sesuai diutusna kalau Nabi Isa karena kaum anu kaumna keur menguasai mempelajari ilmu kedokteran itu.
diutus ka generasi anu kagenep sabada Nabi Allah Su'aib, Nabi Allah Musa. Diutusna sami menghadapi kaum anu jago para sadaya. Eta Firaun pan gagah nage ka bina-bina. Bahasa kabah itu nama gagah sakti mandraguna. Totosan pojana kulit ganti sukma kandangi dewa. Gagah Firaun mah. Salama masa hirup tacan pernah kata rajang gering. Ulah kanan tapanya kita asmali perjeng saja bina. Asup angin meriut serante para sadaya. Itulah Firaun zaman Nabi Musa. Gagah kabe tunduk takluk di bawah kekuasaan Firaun. Hebat. Diutuslah ke Allah Nabi ngaran Nabi Musa jawara nabina itu. Jadi jawara lawan jawara. Kajawaraan Firaun didukung ku ahli sihir. Nah, Nabi Musa ke bakal ngabandingan mukjizatna kana sihirna rombongan Firaun. Pan Nabi Musa mah dicaritakeun para saya lamun make baju ketika marah we Nabi Musa mah eta bulu awakna doang cucuk landak para sadaya. Lamun geus marah gitu eta bulu awakna doang cucuk landak nararangtung gitu narembus kana baju ya. Itulah Nabi Musa. Can kabeja nabi-nabi nu sejen mah begitu sakali nampiling langsung geak pae. Tapi Nabi Musa padahal budak kene harita pasea jeung kaum Firaun tina kaum Kipti begitu dikepel ku Nabi Musa langsung modar sapada harita. Jadi jawara Nabi Musa mah karena akan berhadapan jeung raja anu jawara deui. Jadi disetelkeun ku Allah kitu. Disetelkeun. Orang yang rumah tangga eta begitu panjang jodoh ngeunah lantaran disetelkeun. Salakina cicing pamajikanana serewet gitu. Jadi sasetel rajan mamarahan ge pamajikan didengikeun wae ku salakin nyengir wae gitu. Sasetel gitu. Atawa lamun sabalikna salakina bawel pamajikanana cicing mantap indah sampai boga incu 20 segala macem gitu. Ati lamun disarwakeun mah sarwana salakina cerewet pamajikanna cerewet gambreng ngaran. Gambreng ketemu gambreng moal kebel tamun eta. Piring ngalayang, gelas ngalayang, aya bejana pan, gentong ditajong segala macam. Lantaran sarua gambrengna. Tapi kadang-kadang aya haden aja gambreng ketemu gambreng ya. Itulah Musa diutus kalau menghadapi Firaun. Sakuma dicaritakeun kalau di lanjutan ayat tersebut ngandika Musa takana Firaun. Jeung Musa he Firaun aing teh utusan tina pangeran sadaya alam. Ka anjeun terutama kalage dibohongkeun ku Firaun para sadaya. Lantaran ngabohongkeun maka kafirlah Firaun. Ulama ahli tadzkirah di kalangan ulama ahli fakih dicaritakeun di mana-mana jalma ngabohongkeun kana pangkat kanabian, pangkat karasulan, maka eta jalma termasuk hukumna murtad dina sulam taufik tadi dicaritakeun. Di mana-mana jalma ngabohongkeun kana pangkat karasulan, pangkat kanabian, bahkan anu parantos ditabligkeun, ditasyrikeun, dijadikeun syariat hukumna malah teu percaya kana syariat nabi maka eta jalma hukumna kufur gitu sadaya. Haram hukumna. Ngomong kita si Firaun teh ka Nabi Musa aing cenah nu patut mah kana yentah ai bi Allah yakuna akula kana yentah la akula moal ngucap aing cek Firaun Allah kecuali ucapan aing mah bener jasa ketimbang sia gitu. Itu para sadaya. Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum. Qad ji'tukum datang aing kum karanjeun kabehan. Bi bayyinatin kalawan mere penjelasan. Kalawan mere penjelasan. Mere mujizat min rabbikum dina pangeran aranjeun kabehan. Parsil ma'iya maka pek utus aing ma'iya
pe utus kusia ma'ia aing pe arsil maka ngutus anjeun ma'ia sarta aing ila Syam diutus ka Syam Bani Israel ngutus orang-orang Bani Israel. Kitu para sadaya ketika ieu Kangjeng Nabi Allah Musa ngajak Fir'aun tapi nihil hasilna teu sesuai dengan tujuan loba keneh kanu kufur daripada kanu iman, maka ieu Nabi Allah Musa diusir di kepung buaya manap ku Fir'aun mawa balad tentara kurang lebih 70.000 balad tentara dinas kebanyakan pasukan-pasukan Bani Israel itu keluar di negeri Mesir mendarat ke negara Syam ke Syria para sadaya. Itulah ayat sabarahata ayat 12 Bani Israel anu mengikuti Nabi Musa anu iman ka Nabi Allah Musa alaihi salam nu mantak 12 maka jalan anu ditempuh melalui Bangawan Kuljum ti Mesir menuju Syam eta jalan teh aya 12 jalan percis doang cai dina akuarium gitu pada sadaya doang kehalangan ku eta ku kaca aya 12 jalan tah jalan ke hiji jalan kedua jalan sampai ke 12 jalan itu cek hiji pendapat ulama ahli tafsir tadina satu jalan masing-masing marga Bani Israel anu 12 teh turunan ki Robel maka dia jalan turunan ki Yahuda maka dia turunan ki Yusuf maka dia turunan ki Bunyamin maka dia terus gitu masing-masing 12 jalan kan itu mendarat ke negara Syam. Ari eta Fir'aun masyarakat Bani Israel selama aya di Mesir eueuh harga dirian dijadikeun karyawan ku Fir'aun teh titah ngabdi digawekeun secara paksa orang-orang Israel ngabdi kerja paksa ka Fir'aun anu nyeun bangunan dipaksa teu beunang istirahat anu menggali parit dipaksa teu beunang ampun itulah Fir'aun lamun amprok ngerjasamakeun ka orang-orang Bani Israel. Jadi aya sifat dendam doang eta Fir'aun ka orang-orang Bani Israel misalnya. Nah, si Fir'aun teh ngomong ka Nabi Musa, Musa ing kunta jita bi ayatin. Mun nya ma anjeun cenah rasul. Datang ka dieu ngaku-ngaku rasul, coba datangkeun ku anjeun tanda-tanda anu menunjang kana pengakuan anjeun sebagai utusan. Pak Tibiha geura coba datangkeun ai bener mah anjeun teh termasuk golongan jalma nu bener dina pangakuanna. Ieu teh para sadaya nangtangna si Fir'aun. Kumaha cek Nabi Musa sanajan teu dipentake ku sia aing mah bakal ngadatangkeun karena sapaket di mana aing tabligh risalah pasti sapaket jeung mukjizatna. Karena adalah mukjizat pendukung tabligh risalah, pendukung kana karasulan. Harita pisan ku Nabi Allah Musa fa'aqa asa fa idan hiya suqbanu mubin. Nah, dibalangkeunlah ieu warisan ti Nabi Allah Su'aib ti mitohana teh dadak sakala barang dibalangkeun eta si itu jadi orai hodi gede nate ya. Dina tafsir dijelaskeun para sadaya oraina Nabi Allah Musa warnana koneng mulus koneng oraina. Calangap eta calangapna sungutna itek Nabi Musa anu jadi orai teh samanuna diroan aya 80 hasta 40 metereun calangapna para sadaya. Coba bayangkeun. Orai calangap sagede 80 jadi 40 meter. Sagede kumaha gedena eta nya orai. Cuk Syekh Nawawi teh mah eta mah cenah orai sagede roban gitu. Pantang mah alas teh kasebut alas roban eta pan Syekh Nawawi. Gede ieu orai. Gede. Calangapna bae 40 meter. Luhurna eta para sadaya ukuran sakiloeun. Naik ka luhur gitu. Naik ka luhur
pan ore teh apa namun nyaplok tilok ngahandap pasti naik ka luhur gitu buntut dihandap awak ka luhur eta ukuran sakiloan luhurna ka luhur ka ditu itu cek pikir cek tafsir ngaharep ka Firaun sacaplokeun fawasaba hariban wa ahdasa eta qawwato fisyabi bihadrati qaumi bidalikal yaum sab'amiati marotin lantaran kaget gitu Firaun neulu orai Nabi Allah Musa anu sakilo kaluhur jangkungna calangapna 40 meter eta si Firaun ngaluncat para sadaya taqawwato fisyabihi bihadrati qaumi bidalikal yaum arba'amiati marotin saking ku sieun-sieunna teu karasa eta lumpat ka kaumna sapoe harita eta ngisingna uprap-aprap tina baju aya 400 kali ngising beresana arba'amiati marotin 400 ngising asal datang ka dicrot ngising trot deui crot deui dihitung aya 400 aya nu kauran eta nya nu ngitung ngisingna di sejarah kurang lebih 400 kali ngising panjalma anu boga kasir pan kitu sok uprat-apret orang kadang-kadang kih teu karasa pan kitu jalma sieun ieu eta ge Firaun kitu menikmat 400 kali ngisingna cerot ka ditu ngising we wastamara mahal mahdal mar akhirna gering Firaun kasingsieunan para sadaya ya Allah ya Rabbi eta mencret daya eureunna wa huwa al isalu ila an goriko hampir di kamar ge ku seringna eta ngising doang Firaun neka kerem kutai nak di jero kamar para sadaya subhanallah ya jadi boga kasieun tah si eta jawara ge itu pemantak ulama ahli tadkirah di kalangan ulama ahli hukama eta sihir aya para sadaya ti baheula ge dugikeun kaya ge aya sihir ngan cek sim kuring ge sihirna lain-lain ngaranna aya sihir teluh teh sihir kene aya warjit ganggaong eta teh sihir-sihir kene mun awe teh mah aya runcang mah awe lamun geus kena runcang sok lulumpatan taranjang ceurik amprekan sataranjang bulet awe lamun kena runcang tah kitu para sadaya aya jalma anu sok edan kena sihir jeung sajabina eta teh sajenis sihir-sihir keneh loba sihir teh eta lah aya telu aya runcang aya ganggaong aya sagala-sagala ngeun sadayana eta sihir kalawan izin Allah bisa batal ku kakawasan Allah para sadaya mantak cek ulama ahli hukama lamun ningali atau bisi supaya ulah kena sihir beribadah sok nyaritakeun carana lamun urang dicukur rambut teh kumpulkeun lamun urang ditek-tek kuku teh kumpulkeun tas dicukur tas nektekan kuku kuburkeun eta sunah nguburkeunana panektekan kuku rambut menang tilas nyukur orang dikubur hukumna sunnah ibadah para sadaya setiap sunnah pasti aya faedah aya hikmahna cek ulama ahli hukama lamun jalma sok panektekan kukuna dikubur rambut serang dikubur eta menunjang kana moal kena ku teluh para sadaya moal menang ku teluh moal ku sihir ku ganggawong ku warjit moal gitu lumantak cenah ge mama sempur mah kitu mama bak disempur teh rambut lamun dicukur kumpulkeun panektekan kuku kumpulkeun dikuburkeun doang abah si santri mah kitu pernah ngomongkeun teh cek abah si santri kumpulkeun rambutna kumpulkeun panektekan kukuna kumpulkeun kuburkeun hikmahna moal kena ku teluh para sadaya gitu pan urang mah dicukur tadi mana buah rambutna laju kuku tasi tek-tekan ka mana poa ka ambe ku jin mah eta babarieun nyusul jin anu kadua lamun ningali urang sejarah Nabi Allah Musa nah supaya urang katolak tina sihir maca ayat kursi 4 panangan bari sidakepkeun kieu ayat kursi atuh di jero kenca di luar maca ayat kursi na 4 ayat kursi lila fi quraisin 11 beres lila fi quraisin 11 bismillahirrahmanirrahim 11
Bismillahirrahmanirrahim dakhala alal bahilah 11 teruskeun kana ayat ieu kanu bakal kabahas kurang palama alqaqala Musa majitum bisihrun innallaha sayubtilu innallaha la yuslihu amalal mufsidin opat para sadaya ayat kursi opat li ilafi 11 bismillahil asma'i 11 bismillahirrahmanirrahim dakhala al bahilah 11 falam alqaqala Musa majitum bisihrun innallaha sayubtilu innallaha la yuslihu amalal mufsidin 7 kali minimal 4 kali bukakeun ku urang kurang ya Allah ya Rabbi pangjagakeun pangraksakeun badan sim abdi tina sihir bukakeun kitu seret lamun urang pangangguran ditolak tapi supaya keluar ti urang bukakeun ya Allah ya Rabbi jagakeun abdi tina sihir jeung hancurkeun jalma anu nyihir samemeh datang ka sim abdi bukakeun seret begitu eta kitu ngaluarkeun jeung malikeun para sadaya cukup ku ngaluarkeun bae jeung ngajaga dengan dibalik-balikeun eta kitu bisi teu apal lantaran ieu di YouTubekeun teh ku budak santri tingali bae dina YouTube pengajian rembohan balak tafsir Jalalain kaeta doana aya kuari moal katalak kirohman geueuh teu katalak ngan baga ajaztukum kama jajani syekhi mangga sok dijajahan ku sim kuring dibacana tas maghrib cadangan peuting tas subuh cadangan berang insyaallah moal kena ku warjid ganggaong jeung sajabi-sajabina runcang jeung sajabina itulah sapertikeun kitu para sadaya nu kadua wanazayadah dikaluarkeun ku Nabi Musa pananganna tina kantong bajuna ebang dikaluarkeun nyorot bodas serab nu neuleuh beda jeung kabiasaan pan elengeun macok beureum teh nyaeta mah putih encas barjeng cahayaan ngucap sarombongan para Firaun kaumna ngomongna ke we gagah cenah dak ieu Musa la sahirun alim ternyata ahli sihir anu mantap cenah punjul mengetahui di bidang ilmu sihirna nah dicaritakeun dina surat Syu'ara ucapan anu inna hadalah sahirun alim eta teh nya ucapan si Firaun ngomong ka pribadina hasil musyawarah jeung sadaya kaum-kaumna dak lamun eta bejakeun ku dari kabehannya jago sihir mah kitu aing Firaun teh ngaranna musyawarah ala sabili tasaguri musyawarah cek kaumna iya sumuhun Gusti kitu para sadaya yuriduna ayyukhrijakum min ardikum pamadda ta'murun Nabi Allah Musa cek Firaun ya cek rombongan Firaun teh boga tujuan rek ngusir anjeun kabehan ti tanah ieu Mesir pamat tak muruna coba sok kudu kumaha tak muruna merentah anjeun kabehan ka kami kudu kumaha carana perangan Musa perangan Musa sehingga Nabi Musa pindah kampung pindah negara di Mesir menuju Syam ka Syria ka ditu panjang lalakona para sake urang dongengkeun saterusna qala wallahu alam bissawab